Duh, hayang hudang dahar tapi urang euweuh ieu, euweuh duit ah carana teh. Kang Mat. Naon, Mang? Di dinya? Hah? Keur naon? Ieu teh keur beberes, naon, Mang? Euy, naon? Urang teh aya kasusah euy. Naon? Oh, isuk teh pan ngarepan sahur euy. Kan teh pan bulan puasa teh urang teh kudu sahur euy. Sahur teh ari ngaran barudak mah kudu sagala aya. Cukup. Terus? Teu cukup ku sarupa, ari urang malah cek paribasana jeung uyah jeung kerupuk ke jalan. Ari barudak mah pan hayang endog, hayang mie, hayang sagala rupa kerupuk kadituna. Ari urang teu boga duit euy. Oh, jadi dek nganjuk Lain dek maksudna? Nganjuk, ulah waka suudon bulan puasa mah. Oh, naon atuh? Urang boga HP. Ku dahareunna gadekeun, kira-kira butut mah. HP ieu balikeun deui da apal imahna dieu nya. Urang minta dahareun sabarahaeun kumaha merena sok. Urang tah minta mie atuh, bangsa mie endog sok we paresetan heula. Mie berhiji? Terserah we da ieu HP urang menang meuli 2 juta HP teh. Oh. Nya naon wae ieu teh? Mie 5 atuh. Mie 5. Oh, kira. Heuh, dari keur datang kieu euy, keur datang ke teu boga kitu kamu mah campurannya urang sampe ngagadekeun HP kieu nya. Nya keun bae ari aya ieu na mah, ari aya, ari aya ieu na mah. Mana euweuh batuan hungkul ke we dicek lah. Nah, mie 5 naon deui? Rokok 2 bungkus. Rokok 2 bungkus. Naon deui? Tuh campur namil jeung supernya. Heeh. Eta we tuh endogna budak sok hayang endog. Endog, endog berhiji? Bisi berat teuing ngitungna engke euy, nebusna urang. Berhiji endog atuh? Dua we lah. Endog 2. Geus hitung sabarahaeun urang ya rusuh sih euy. Ieu 37 jeung 27 jadi 37, ieu jeung 27 jadi 60. 37 jeung 27 sabaraha, Mang? 37 jeung 37 jeung 27. 5. 37 jeung 27 teh. Hitungna mana can bisa wae dagang Aduh, teh. 3 jeung 2 50, 57. 64. Oh nya ieu 64 ieu mie 20 74. 84. 84 tambah endog ieu 5.000. Jadi 88. 88. Heuh, tah ieu urang HP. Tas heula da euweuh batuan urang euy, hampura nya nuhun pisan urang ditulungan. Sing barokah sing manfaatnya budak teh atuh mun dedek sahur teh nya. Assalamualaikum. Iya, waalaikumsalam. Karupa ieu ngagadekeun HP deui. Naon? HP naon? Naon da ieu mah HP nu urang. Eh, naon? Naon ieu mah HP nu urang ih. Mang, eta bah. Aduh, ieu HP nu urang naon jeung digadekeun HP nu urang ieu mah tuh. Naon? Da ieu mah HP nu urang di dieu. Ah, sok rupa-rupa wae ieu mah. Ah, aing mah naon ieu mah tuh da HP nu abi hungkul ieu mah. Sok aing geus katipu deui wae eta anger. Ah, ieu mah hayang nganjuk we meureunnan HP nu urang keneh dibawa ah. Aing mah sok lieur nu meuli teh anger ieu mah. Ah, karupa pisan ah. Aing.